imah Marcel teh, Mon? Hah? Heeh. Gede amat sih nya. Nyawa aing ge teu nyangka. Teu nyangka aing ka budak eta teh. Gede imahna era mana Bingung urang? dia asupna ge lewat mana nih? Era mana urang? Era usaha. Sel. Sel. Ayo wo. Sel. Sel. Mau gede kieu. Arehe nya. Sel. Cenah harus. Oh. Sel. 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 Arehe itu tukang apa? Bingung asupna ge. Gedenya ini ya, ini apa ini mah? Tukang sama. Tukang apa sih Marcel? Sel. Di tengah-tengahnya. Sel. Mana? Talus, tengah talus teh. Cuma Marcel kieu nya mah. Sel. Tugan ku ieu kadenge ya. Oh. Terus. Oh. Terus. Oh. Bukan itu tuh. Nah, Bukan itu. oh salah. Salah tuh nya teh. Cenah harus. Pencapek aku. Oke, mon tadi mon. Iya. Ayo wae dulu. Gua nepi sepatu nama. Kapan tuh nama lo ngotak? Sel. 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 Nah harus. Sel. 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 Sahanya? Sel. Sel. Sel wae sih. Naon? Jadi awewe sih mun keluar namun. Marcelnya ada gak? Eta teh sekretarisna. Sekretaris. Heeh. Emang heuh. Heeh. Geulis nya bisaannya, tah budak jore-jore ieu. Atuh ngaranna ge bos. Heuh nya, kudu kudu jadi bos aing ge boga sekretaris geulis. Nya. Heeh. Eueuh bos Marcel nage keluar tadi. Aya naon? Henteu teh. Urang aya aya perlu saeutik ka bos Marcel. Man, naon? Ngomong tuh. Aya naon teh? Ilok euy naon? Ih, tolol teh. Aya perlu kitu. Aya perlu teh. Oh, aya perlu. Perlu naon kitu? Ke deui ge ka dieu deui. Eueuh bos Marcel nage, urang keur sibuk di jero. Emang ieu sahana? Urang sekretarisna. Sekretaris. Kan tadi sekretaris deui teh. Paling aing naik nanya ka itu langsung ke si Ama Sudi kitu teh. Emang ieu teh nu ti marana sih? Mararideung kieu ti mana? Sasi ieu teh, Ceu. Nyawa eta. Saha meureun? Aya perlu cenah ka bos Marcel. Aya naon, Mang? Henteu urang aya perlu. Aya perlu saeutik ka bos. Bos Marcel. Bos Marcel mah teh eueuh keur kaluar. Hah? Emang arek naon sih? Kumaha nya sebutin ulah mon. Nyawa berat. Heuh, berat anjing ngomong. Berat kok. Udah minjem duit gitu kan jore amat kan kasebut. Hah? Heeh. Itu enak aing ngomongna. Enakeun ge Sia ge sia nu ngomong. Nembarana. Kudu aing lo. Heuh. Minjem duit gitu. Cina harus ngomongnya. Hah? Minjem duit, Mang. Jadi nginjem duit ka aing sih? Aing ge tukang sasapu di dia digaji. Eh teteh si teteh sekretarisna oge. Pasti loba duitnya mon. Oh, pasti di manehna duitna. Kira aku mau mangkat di bawah duit teh nya. Mau mungkin manehna. Burung jam duit. Ngalamar ieu gawenya. Heuh, puguh ge. Butuh aing ge duit. Marawala marana teu? Engke we isukan ngalarieu deui, ayeuna mah eueuh bosna ge. Da urang ge can dibere jatah. Jatah naon? Duit meureun gajihan. Oh, duit. Sugan teh naon? Kumaha? Bawa we. Naon siapa bawa wae? Awewe na. Awewe na? Orang bawa orang belikeun naon ge. Oh, sia sia lalaki aing awewe nanya. Nya, lah si sok teh jelas kumaha. Tuh sih teh aing aing na motor duaan. Sia leumpang nu nutur di tukang. Ah, si Hah? aing kos buntut anu teh. Tuh kajen teuing sia teh. Pan gedean aing jeung sia ge meureun, kudu ngelehan. Oh, sih. Nya, Heeh. Mana ngaromongkeun nya? Beunang mah ya. Teu dibere duit teu ngaromongkeun. Gitu geuning ngomongan urang, culamong jadi jelema. Eh, pilih. Mana ngomong naon? Iya. Urang sakieu bageurna atuh. Eueuh bos Marcel na ge ulah sok ieu. Jeung ece ge nu aya Bos Marcel eueuh mah. Teh, kade heula teh. Eh naon? Kade heula urang ngobrol sakedeung. Naon satu sok diuk. Marcel eueuh mah Aing diuk aya aja. perlu ka teh teh. Ulah sia mangkat ka ditu. Jeung nu geulis sia. Ih, ka ditu sia. Teh, aing meuli sosis embung. Sosis naon? Sosis bakar. Atuh ngajajanan teh meuni sosis meuni jiga ka budak SD wae. Emang aing naon tuh? Atuh batur mah shopping, beli bedak, meuli lipstick. Ce, urang kumaha? Ih, maneh ka ditu tuh sapuan buruan. Sasapu. Lah heuh, pan eta mah pagawean maneh meureun. Emang adil Udah atuh. Lah adi urang eta. Ganteng. Iya, biasa wae. Ih, kos nu kasep wae. Nih, kos ka budak SD wae ngajajan teh meuni sosis. Lah emang hayang naon? Atuh ka CCM ka CCM teh ngajakan teh. CCM urang pernah gencan. CCM nyaho teu? Henteu. ITC Henteu. teh si Inom nyaho teu? Nyaho ieu urang pernah gencan. Atuh ka dieu teh rek ngadon minjem duit doang meureun ya. Heuh, teh nak ka Bos Marcel urang rek gawe nyen lamaran. Atuh naon ngajakan jajan ka urang aya boga duit. Sapu aing eh. Aya jang si teteh mah aya. Atuh Jang meuli jajanan sosis. mah. Mampuna meuli baraha meuli sosis. Emang aing berat usuk sih? Atuh kan meuli sosis teh kudu loba meureun. 10 ge mahi meureun. Ayeuna 2000 hiji. 10. Kali 10, karak 20.000 atuh. Eh lama urang teh meuli gencung, meuli bedak. Emang ku bos tara di ieu. Puhuna urang ge sarua can dibere jatah ieu. Gajian ngan melar wae. Emang bara bulan sakali? Sabulan sakali, ayeuna 3 bulan can dibayar, can digaji. Ayeuna teh dahar can. Lah enggeus jeung itu jeung jambrong tadi. Ayeuna lapar teu? Lah lapar atuh. Tah, mending urang meuli sosis, urang. Atuh meuli nasi padang na eta tah aya. Hah? Nasi padang. Masih beuh tutup. Mending ge urang meuli sosis hayu. Jadi, hah? Nu satu ayu. Man, man, man. Man. Kiu. Motor, motor aing bawa motor ka dieu. Hah? Aing dek jalan aing. Dulu. Huh. Emang mau motor? Mau mana itu? Oh. Iya asup. Imah teh asupna lewat mana sih teh? Nah itu di gang itu tuh. Urang jalan di itu palingan sempit. Teu nyaho jalanna. Mana mah lewat kebun meureun ya? Oh, jalan di itu tuh. Kapan kali ya? Emang mana motorna motor naon? Hah? Motor naon? Eh, tingali ge ya. Mon, buru Mon. Hiu. Wah, bagus. Hop na eta eureun. Eureun. Man, sia man, man kan itu man. Jalan aing, ieu teh. Ih, eta motorna eta. Oh, mah motor ieu. Eh, lah atuh. Mal iya. Emang meuli sosis. Yang satu. Heula nutupan mata heula. Oh, teh eta teh ieu motorna ih. Tong ngaledek sia Mon. Nu penting beunang, teu ngaruh ieu motor Mon. Cok, kemana, Cok? Tadi heula beli sosis. Sapuan eta buru. Mang. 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 Es kudu boga ge. Mang. Mang. Es. Mang, weh. Sare wae tuh dagang teh. Urang meuli mah. Sok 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 sok. Sampura teh. Tos ronda. Ya tos paling teh. Ayeuna orsian. Teh, teh, teh. Nah, anu panjang, anu pendek, anu gede, Panjang pendek aya. nah, anu panjang, anu gede, Nah, anu gede panjang ya. Panjang beureum aya ya. Panjang hideung ya. Tuh. Kurang sanguan ya? Heuh, disanguan geus nah. Bisa bi panjang sang. Atuh teu mampu meuli nasi padang mang eta teh. Dari gawe na salah Lain salaki ieu. Ke rumah ugi urang teh mah. Beres sosisnya ku urang. Tidak disanguan. Pas. Sok caralik heula. Dagoan. Mau lila ieu. Paling 3 sore. Di mana cari teh bangku nama? Eueuh Mang, bangun lagi. Nah, itu tuh naik tuh, cokot. Kita cari ke bangkuan. Cokot dia leman amat. Neangan atuh. Kudu leman ngirim kalau deui lah. Makan lah. Teh, minum teh. Tunggu Mang dipisah. Tapi jangan jauh-jauh, cepet kangen. Lila amat sih Mang, geus teu kuat ya, jangkel. Sabar atuh, dibang meuli 10.000 nu ge. Batur teh meuli 100.000 ge mawa kasur nah ieu. Waduh Mang, maaf, galak amat sih. Lila teh henteu mah. Ya Allah. Eh jelema balangsak mah kitu ya barang beli teh teu sabar. Ih, gelakeun teh. Dibang di deang doang lain. Kita yang tarasi. Terasi bos. Pan eta mah sosis meureun. Emang gitu? Mang nambah Mang. Nambah. Can dipake geus nambah. Ih, si Mang mah mau naon meureun Teu ya. seubeuh apa? Urang teu dibere sangu, sangu Oh. mun meuli saeutik mah. Teu seubeuh meureun. Masih tenang, yang berade, berade. Nambah bara, Nambah sosis apa deui? bara. Sabaraha hiji eta hijina? Hijina ya sabiji. Hijina bara duitan. 1.000. Yang geus opat tuh nambah. 1.000 ya, opat jadi. Dagoan deui na itu ah. Biasaan cuma balangsak mah nganterkeun wae. Ih, Mang, urang ge dibawa ku jelema balangsak ieu teh. Utakan yang anu rada heucrek. Mang wali kota. Mang wali kota. Anu bara tahun, Anu 3 tahun. jeung bara urang. Opat. Daek teh bayarna Baik. 60 juta. Motoran Mang, malah. Kuota haji puas teh sia. Mana aya ngejual kuota? Jualan sosis sih mah. Sosis, sate ayam, aya. Beli sate ge Mang 5.000. Dagoan heula eta. Urang ge 3.000 gede Mang. Ya geus. Hayang gua dieu teh. Ayo. Eh, coba. Geus can Mang, lila amat sih. Gas ya, gas, gas, gas. Sok, Ah, angkat ieu. Coba ya. Tangguhan Mang. Sanguna mana ya, Mang? Maksud bagus ieu doang. Mungkin sia wates. Hanya ieu doang, kieu doang. Aduh, si mama. Seubeuh mah lain. Orang mana sih? Leuweung Mang, urang ge diajar. Allah. Maksudnya mana roti gini semua? Jajal heula. Mang, dicobaan ya. Tahan ya kurang ya. Ulah ngomong sang-sang wae ngera. Panas. Duh, Lah atuh sia mah meuni kos ngakan gorengan wae. Bareng dar teh abang-abang orang lembur meuni. Cawokah. Sausnya mancret karena mata. Lah atuh sia mah bareng dar teh meuni rungkusu. Kakara kurang ngasa anu kieu. Ah, komo kakak teh. Ah, lumayan daripada lapar gitu. Tadi keur di jalan. Ngadenge sosis, neuleuh pelang sosis. Padahal teh nyaho ieu sosis teh naon. Ngajakan si teteh ge tadi. Tapi ngeunahnya. Oh, ngeunah. Emang itu sosis naon sih? Gue aya ngaranna. Naon? Sosis bakar 28. Sosis bakar 28. Ayana dilulut doang ya, ieu mah sosisna. Ngeunah aslina. Urang ge karak beak dua aja nih ya. Bukan aja mari teh. Bukan jam baraha nya. Itu beurang nu kieu mah. Beurang. Itu penting jam baraha? Tapi atuh tanya kalau urang dagang mah. Urang ke kapan-kapan deh urang kieu deui jeung teteh. Emang mana boga duit? Hah? Emang mana boga duit? Engke nya urang boga milik. Ah, ieu ge. Aya euy jeung bari ieu. Ah, ya tenang. Kayak urang kaeran, urang teu mawa duit, urang ge can gajian. Mang. Bukan aya jam baraha, Mang? Karena Heeh. Mulai nu marangkat gawe nepi ka balik anu lembur. Jam baraha? Di jam 7. Di jam 8 peuting. Oh. Pas maneh lain gawe kos gitu. Oh, pas urang. Gawe naon maneh? Ngangon. Di jam 7 cenah nepi ka jam 8 peuting. Gede ya teh. Hah? Ayo tuh daharan terus. Mana daharan geus beak ieu teh. Ah, tening beneran lapar teh. Kunaon mah nambah ieu teh. Maneh Urang kerek boga beak keneh duit dua. teu? Mumpung loba keneh di tukang dagangna. Ah, jebol ieu mah mau awewe kos kieu. Pan ti mage ngomong meureun urang teh can dahar. Hiji, dua, tilu, opat. Keur isuk ngawadang jeung jambrong. Tujuh, delapan, sembilan, 10. Astaga, urang kur hiji. Atuh, teu disanguan, eueuh sanguan. Mun cenah di warteg sugan. Ini beak 10 tusuk ah aing. Atuh suganan urang teh di jajanan di warteg sugan sapiring geus leubeeh. Ngolok aing ah. Resep ulin jeung ngolok. Ih, mana ka mana? Ieu bayar heula.